Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kaum muslimin muslimat sadayana anu dimuliakeun ku Rabbul Alamin, dina ieu pangaosan urang nyoba-nyoba ngabahas masuk ku urang diajengkeun ka Pangeran tiap ba'da salat sakirang-kirangna. Urang sok ngajerit Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Mun ngaji di zaman modern mah urang make judul ieu pengajian teh urang nyoba-nyoba ngabahas masalah bagja. Naon dia teh urang nyoba-nyoba ngabahas masalah bagja atau nugraha, bahasa barudak ayeuna mah disebut bahagia. Eta bahagia teh kaum ibu pada neangan ku sararea Islam, kaum muslimin neangan bagja jeung bahagia. Kafir neangan bagja jeung bahagia. Malah kuno maha suci disebutkeun didewarakeun ka Kangjeng Nabi cek Allah tu Muhammad, wa minan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya. Jelema-jelema nu baheula teh urang kafir sok ngajerewis ka Pangeran, marentah hayang papanggih bagja jeung bahagia di dunya. Ngan para menta saluk oge hayang bagja jeung bahagia di akhirat. Lamun jelema menta bagja jeung bahagia di alam dunia wungkul, bisa jadi ku Pangeran dibikeun bagjana di dunia, tapi wa ma lahu fil akhirati min khalaq, mal kabagian di akhirat. Tapi sawaresna mah kartuna ge khususna kaum mukminin muslimin mukminat muslimat ulah menta bagja jeung bahagia di dunia wungkul, tapi hayang bagja jeung bahagia di dunia jeung di wa min may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Cinget nama bagja jeung bahagia teh diteangan ku sararea ngulongetan tepi ka jelema teh tu milih halal jeung tu milih haram bawani ku hayang papanggih jeung bahagia. Tapi anehna teh eta bahagia pada ngalaku sararea dina kanyataanna mah teh sararea nu meunang bahagia. Diudag-udag ku sadayana, dikorehan ku sadayana, diarala ku sadayana eta bahagia. Tapi nu meunang yang ka imah urang teh malah susah. Bahagia mah taranganjang salololacan. Naon kinten-kintenna, naon sababna bahagia di ala nu datang susah. Nah bahagia nu geus beak kira-kirana atawa Allah Subhanahu wa taala nu korep teu mere bahagia. Eta pertarosan diwaler lain Allah nu korep moal mere bagja jeung bahagia ka manusia, sanes bagja jeung bahagia nu beak da moal beak. Sekali deui ngawaga dia lain bahagia anu beak, lain Allah nu korek, tapi urang ku anjeun nu salah neanganna. Neangan bahagia, neangan bagja lain dina tempatna. Da singkuring gaduh keyakinan yen nu hadir di dieu ari 88% mah itu keur mamuga susah kabeh ge. Susah unggul katingali beungeut mah. Pantes Imam Ghazali ari isi hate teh sok lumpat panararai, ari susah teh tempatna jeung bunga dina hate. Saat ditong ditongan bujalna mun hayang nyaho hate jelema.
tempora lain we bibir garing buuk kusut masing beres jadi wedakan angre katingali nu susah mah tak itu rek diubaran supaya susah naleungit lain Allah nu korek lain bahagia nu beat tapi urang salah sorangan neangan bagja jeung bahagia lain dina tempatna Kalau orang Jawa Barat, pada umumnya mah orang Jawa Barat teh resep karena lauk asin. Lauk asin teh spesifik Jawa Barat gitu. Lamun dahar teh make asin teh kurang serep. Bero sararea nyangan asin, tapi temenang sararea lain asin nu beak, lain laut nu saat, lain pangeran nu korek. Ngan urang we lepas ku anjeun nyangan asin lain dina tempatna. Kalau kagiridik memawa ketrik ke Gunung Tangkuban Parahu. Kalau ditanya teh ku Hansip, dek kemana bapak teh? Reka Tangkuban Parahu, dek naon rek ngala asin, ngetrik, ngomong paling ayah ge bangke lonok di Tangkuban Parahu. Da asin mah di laut. Pameget mah loba nu beuki belut. Sararea bareusi kana belut, ngan teu meunang belut dan neangan belut lain dina tempatna. Kalau kagiridik memawa urek ka bioskop. Di bioskop mah mulai belut. Paling banter gitu pamajikan. Nya pantes saya tik menang jodoh di bioskopnya. Loba. Belut mah ayana di balong atau di sawah, asin ayana di laut. Tah bagja jeung bahagia teh ditarangan ke sararea teu beunang lain beak lain Allah nu korek. Tapi urang sorangan teu uninga di mana lemburna, di mana kandangna bahagia. Semun di mana teu pokok kali bagja jeung bahagia mah ayana teh dina karidoan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ari jelema ngangka bahagia teh ayana dina duit. Nu matak dugu lupet nyawa ngala duit mah teu dipilih halal jeung haram. Asal menang duit. Pan loba jelema nu ngomong kalepasan, wah sagala ge pokona mah duit kan gitu. Malah teh santri sok kalepasan ngomong. Agama ge mah maju teu make duit mah. Ibadah mah jalan teu make duit mah. Istighfar deui ibu jelema iman Islam. Dugu lupet nyawa ngala duit ka ditu ka dieu. Menang duitna aya nu meunang aya nu henteu. Eta nu meunang duit kira-kira aya bahagiana. Atuh saya nu loba duitna eueuh bagja jeung bahagiana. Sing kuring sing si maos dina majalah cenah di Amerika aya nu beunghar ka bina-bina raja minyak. Hirupna ukur pine ku kasusah ketika ditanya ku wartawan. Ari anjeun maneh susah salilana para pisan bunga di dunia teh osok maneh ngajawab ceuk manehna puguh we bunga mah osok. Iraha ari anjeun bunga teh nahan narima untung. Jawabna lain iraha tuh. Kuring mah eueuh deui pang bunga-bungana di alam dunia iwati di mana kuring keur ngising bari udud. Kabina-bina we. Pagawean kitu mah kudu miskin gak bisa. Duitna meunang bagjana leungit keur naon ibu kitu. Tapi eta bakating ku bedegong nafsu teh saya tik jelema kajeun bagja jeung bahagiana leungit asal duitna loba. Baalin sing kuring mah. Naon duit loba bahagiana eueuh. Da butuh sateku duit dek ngalah bahagia. Butuh sateku kopeah dek hargaan kirah. Ari kopeah na mahkota Elizabeth dibikeun ka urang nu make berlian ti luhurna teh. Ngan kirahna pupus sageleng situm naon kitu. Butuh sateku ali rek ngahargaan curug, ali na berlian curugna potong keur naon. Butuh sateku pamajikan rek ngahargaan si eta. Pamajikanana bintang film di Hollywood si etanana tanagaan kenal. Muka dua jelema teh nyangka marukan bagja jeung bahagia teh ayana dina ilmu kadienakeun mah jeung gelar. Nu matak kaum ibu teh teu ka dugu lupet nyawa hayang nyakolakeun anak teh. Mun di kampung kajen tempat galong, kajen coplok tongkorong asal anak bisa sekolah kadituna ketika boga gelar dek insinyur, dek doktor anak, dek sarjana hukum.
di kapok loba nu ngomong di kampung makeun bae ujang heulaanan eureun salah teh pan maneh teh keur ujian. Urang kampung mah teu kitu Ibu. Ari di kota mah ti bareto kituna teh. Atuh budak pan keur ujian teh keur susah sina jauh ti pangeran nu susah jauh sina sumber kabunga cilaka sama maehan maneh ngaranna. Sarua we jeung bujair ningkahan balong atuh tinggal dikere we. Malah keur susah nu kudu leuwih deukeut ka pangeran. 20 petiawa meunang ilmuna meunang gelarna sawareh meunang sawareh henteu da ilmu mah lain keur kasararea. Tanu sakola diikip ayeuna diikip unggul tahun ieu teu kurang 12.000 teu meunang kabeh ilmuna jeung gelarna. Aya nu meunang ilmu aya eta nu boga ilmuna meunang bahagiana teu saeutik nu ngaranna profesor hirupna pinuku kasusah da ilmu mah lain sumber bahagia. Nu katilu jelema teh nyangka bahagia teh ayana dina pangkat parebut pangkat tepi ka poho di tembah wadi silih jongkokkeun silih fitnah geus poho di dulur kandungan komo baraya sa tatangga mah silih jongkokkeun silih silakakeun parebut pangkat keur naon kok kamuanteun kana pangkat teh hayang bahagia meunang pangkatna aya nu meunang eta di mana geus meunang pangkat meunang bahagiana teu saeutik jelema nu leuwih gede pangkatna leuwih gede susahna. Nah begitu Pak Ghazali kapan tadi geus ieu waler duit ilmu pangkat eta mah lain sumber bagja lain sumber bahagia da sumber nama aya dina karidwan Gusti Allah. Duit jeung ilmu jeung pangkat mah kabeh alat-alatna lauk nama aya di balong alat-alat nama ketrik jeung useup aya di imah lain dina ketrik lain dina useup lauk teh di balong ngan di alana lauk meunang ku ketrik bisa jadi ku useup. Bagja jeung bahagia teh ayana dina karidwan Allah di alana ku saha ku jelema ku naon ngalana mun boga duit ala bahagia dina karidwan Allah ku duitna mun teu boga duit ala kebahagiaan nu aya dina karidwan Allah ku ilmuna mun teu boga ilmu ala kebahagiaan nu aya dina karidwan Allah ku pangkatna. Teu duit teu ilmu teu pangkat abdi mah Pak Ghazali jaba miskin teu bodoh ala kebahagiaan nu aya dina karidwan Allah ku bodona da bodoh ge kecrik keneh da bodoh ge usut keneh keur ngala kabagjaan jeung kebahagiaan nu aya dina karidwan Allah. Saya salahna urang teh ngala bahagia teu meunang teh gundag-gundag bahagia lain dina tempatna kusim kuring sakali deui diwartosan ngalangkungan keterangan agama bagja jeung bahagia teh ayana dina karidwan Gusti Allah. Naon Pak Ghazali cirina bagja jeung bahagia aya dina karidwan Allah lain dina duit lain dina pangkat kadiwalernya bukti yang duit jeung ilmu jeung pangkat lain sumber kebahagiaan ditalunti ku urang sadaya ternyata Ibu duit ilmu pangkat ku pangeran teh dibikeun ka jelema teh ngan wayahna di mana teu kabagian tong amek nah maka kitu sabab duit jeung ilmu jeung pangkat lain keur kasararea perkara nu lain keur kasararea diteangan ku sararea di mana teu meunang edan sararea. Tegarta seuneu ku kaum ibu nu hadir ya. Duit, nu kadua ilmu, nu katilu pangkat, dibikeunna mah ku Allah teh dibikeun ka jelema teh. Tek arala ku sararea, ngan di mana teu meunang tong amek da lain keur ka sararea. Dan nu dibikeun ka sararea ku pangeran di alam dunia mangan dua-duana, hiji susah, kadua bunga. Eta mah rata dibikeun ka sararea. Sakali deui hiji susah, kadua bunga eta mah dibikeun ka sararea rata. Duit jeung ilmu jeung pangkat mah teu dibikeun ka sararea. Nu mawi di mana ngala duit, ngala ilmu, ngala pangkat teu meunang tong amek da eta mah lain keur ka sararea. Ngan lamun ngala bunga teu meunang eta mah kudu cerik batin. Naon sababna? Perkara nu dibikeun ka sararea tepi ka teu kabagean pertanda Allah penuh. Lamun ibu palai tuang
aya beas tong ambek sing sadar kana kebogaan. Tapi lamun aya dahareun ibu hayang dahar terus sang diasupkeun kana bahan tapi teu daekeun asup ke jero malah utah deui, buru-buru bawa ka dokter eta mah tandana gering. Bunga mah jeung susah ku pangeran teh dibikeun. Ti bangsat ketika Nabi ka bagian bunga, ti garong padag ketika Rasul ka bagian susah. Da eta mah rata dibikeun ka sararea. Ilmu mah teu dibikeun ka sararea, duit teu dibikeun ka sararea, pangkat teu dibikeun ka sararea. Sahabat nu dek dibere duit jeung ilmu jeung pangkat ku pangeran teh boga jali, rahasia Allah teh pareangan ke sararea ngan mun geus neangan nyaan neanganana teu meunang tong benuk da lain keur ka sararea. Nah, didinya silakan urang teh nyangka duit teh keur ka sararea lain. Kesimpulan tadi disebutkan diikip ayeuna nu sakala unggul 12.000. Nah jadi dokteran teh sararea. Teu genep tahun anteng-antengan sakala. Aya nu meunang, aya nu henteu ilmuna. Tong amak da lain keur ka sararea. Kanu dagang di pasar atau supir angkutan kota. Reko butri, reko banter, rek naon ku kapok kok kadinya. Sepuluh ketika nubrukan jelema di sisi jalan. Rek naon teh? Neangan duit, wala duit. Keur naon hayang bagja jeung bahagia, meunang duitna teh sararea meunang mah. Aya nu meunang, aya nu henteu. Tong amak da lain keur ka sararea. Jelema di garawe, boh di nagara atau di swasta. Dek ngala naon teh? Ngala duit, ngaliwatan naon pagawean, hayang naik pangkat, dubuh lepet nyawa ngala pangkat. Ketika mitnah batur, meunang pangkatna, ulah benu, aya nu meunang, aya nu henteu. Tong amak da pangkat mah lain keur ka sararea. Nu dibikeun ka sararea mah hiji bunga, kadua susah. Ala bunga teh pangeran kunaon Gusti ngalana jeung di mana ayana? Ayana dina kariduan kami. Kunaon ngalana? Ku duit nu aya di maneh. Nu matak ngala jeung ngagunakeun duitna ulah sarekeun kami ku Allah. Sagaduh duit abdi mah Gusti aya ge ilmu ala kebahagiaan nu aya dina kariduan Allah. Kunaon ngalana? Ku ilmu nu aya di maneh. Nu matak ngala jeung ngagunakeun ilmuna ulah sarekeun Allah. Sagaduh ilmu abdi mah Gusti ala kebahagiaan nu aya dina ridha Allah. Kunaon ngalana? Ku pangkat nu aya di maneh. Nu matak ngala jeung ngagunakeun pangkatna ulah sarekeun Allah. Abdi mah teu duit ilmu teu pangkat, jaba bodoh ge miskin. Ala kebahagiaan nu aya dina kariduan Allah ku bodoh jeung ku miskin nu aya di maneh. Sabab bodoh jeung miskin ge alat keneh keur ngala kariduan Gusti Allah. Nu matak mawa bodoh jeung mawa miskinna ulah dibendueun Allah. Jauhan susah di mana ayana Gusti? Dina bebendu Allah. Nu matak hirupna ulah dibendueun Allah. Di mana paranta sadar kitu kakara lega hirupna. Giri deui turun ka pasar Bapak. Subuh-subuh tong salat ka pangeran, sujud laporkeun segala kasusah Gusti, abdi nyuhunkeun pitulung Gusti bade marabada anak bojo ngalar rezeki ka pasar. Diterus teu poho ka pangeran lohor jeung asar balik maghrib, boro-boro meunang untung malah ongkos keur balik oge aya nu nyopet, da teu kudu amak. Balin dek ngala duit, dek ngala bahagia, dibelina ku duit mun aya. Duitna diteangan, bolong ke trikna, pegat uretna, tong amak asal lauk mana dihakan. Tapi teh ka imah duit, keur mayar, boro-boro keur marabara anak bojo, tong ka imah heula, kedepruk lapor kanu nitah ngala duit. Kanu nitahna lain bojo, lain anak. Allah Subhanahu wa taala. Allah nitah ngala duit teh. Lamun rumah tadi nitah ngala duit ka Allah, laporkeun kanu nitahna, kedepruk di masjid. Nun Gusti abdi teh bade maraban anak bojo ti subuh tepi ka asar teu kekengingan boro-boro make jeung untung duit keur ongkos di perjalanan ge aya nu nyokot Gusti nyangakeun ka Gusti paparing abdi dinten ieu 1000 perak mah 4 metereun keur maraban anak bojo lapor ka Allah boro-boro minta duit 1000 bet minta kali sapatu ka Allah da moal bener likum tak salat tapi ka maghrib betul wae duit teh tong andek pertanda Allah temere cek Allah mali bere duit mana mah poe ieu mah alhamdulillah nuhun Gusti ada teh jelema teh di dinya deui tinggi jelekna teh utamina kaum ibu geura teh ibu mah mun kitu di mana-mana ge cik bapana minta duit keur balanya keur meuli
dengeunna da kami mah wa dengeunna mah ita anu mere di jalan main ya awewe mah da duit tujuanna ulah kitu minta duit teu dibere beasna Gusti mali bere beas maneh mah alhamdulillah minyak tanahna ge mahal teu naon teu dibere beas di abdi mah asal kejo nih keur maraban anak bojo sonten ieu mali bere kejo maneh mah alhamdulillah hese-hese kacai Gusti usum hujan pariri teuing teu naon teu barang dahar ge asal jag-jag nih ka abdikeun pan tujuanna mah ti duit teh tepikeun ka beas tepikeun teh arah jag-jag lain tadi dia di seledatna urang mah jangka pendek tujuanna teh arah jag-jag ari eueuh duit mah da jelema mah ngamuk bae urunung di kantor geus nganter-nganter di kantor buat teuing kejo geus asap kamari boga deungeunna da teu kadeuleu di jalan teh tunggukeun ge sepeda karanekeun gugag mukakeun panto asa dek we ari ditempo pamajikan nyampakeun heuy lalaki nu kurang jajahan mah teh panto teh dimainkeun gebreug tajong panto gebro gelas jungkirkeun kursi malah omongan nu kalotor teh gijil teh malah mitohan nu teu boga dosa ge parsa babawan sia mah kuat minum sia pan kitu ngomongna teh jebret itu jeger ieu sentak itu telor ka dieu bakatin goyang dahar gagal cita-cita kabang ieu SPRT naon ujang teh amek-amekan hayang dahar bah geus daharna nu mata kamek teh encan nah kunaon amek-amekan sebel indungna can acap kejo ngarah naon ujang dahar teh ngarah jag-jag aya jag-jagna nu matak nubeutkeun panto ge aya atuh jag-jag nu aya teuneun heulaaneun ngala jag-jag bari ngiceunan jag-jag jelema teh cedek ya mun dipikir hanya tapi era ini hirup jelema tidak catoy itu semua model kaum ibu ngala di pikasono ku salaki bapana mun duit keur meuli make up hayang wedak nu kana cara batur atuh bapana ora naon di make up tuh bari lamaina dicet ngarang senengeun we salaki ka pamajikan cek salakina keun bae kami mah teu diwedak ya da resep ka maneh teh dah hayang diwedak terus-terusna teh terus-terusna masih teu diwedak teh keun bae ari salakina sonoeun mah Entong kitu da baru dakora ayeuna sok ka pangeran bebeja nun Gusti abdi nyunkeun duit sing gede duit teh Gusti keur bekal boga pamajikan da awewe zaman ayeuna mah kajen kanu kase pari eueuh duitan mah teresepeun ke pangeran teh bali bere duit mana mah alhamdulillah ngarah eueuh garong tapi teu dibere duit lagi asal awewe we sing daek dikawin ka abdi nu matak maneh mah moal boga pamajikan tapi ka kiamah ge alhamdulillah gampang abdi tanggung jawab dina poe kiamah teu naon untuk boga pamajikan saumur-umur ge asal ngimpina unggal peuting ulah salah sangka ngimpi teh ngimpi beunghar bener kaum ibu sadayana ku pribados kitu-kitu teh lain nyarek pribados ibu ulah beuki kana duit sanes ala duit teh ala ilmu teh ala pangkat teh singaan ngalakna mun teu meunang tong amek da lain tujuan eta mah eta mah ketrik eta mah useup eta mah alat keur ngalana ngala bahagia ngala bunga di dunia jeung di akhirat kenaan jadi bere duit lagi asal bunganya dibikin kena naon hari urang mah nyata karena duit we malah urang teh rada katepaan ku para urang Eropa muncul barudak ayeuna mah katepaan ku sistem ekonomi sekulerisme pan urang mah biasa ari nyebut milik teh nya karena perkara anu ku urang diaku lamun aya duit nu dihanapeun kasur eta da milik abdi mah menang duit 10.000 bet kabawa 5.000 nu 5.000 dibagikeun atau didahar ieu milik abdi mah nu 5.000 lamun nu beungar aya duit ayeuna 10 juta atuh di jalan maruragan ayanya sada 8 juta diasupkeun ka bank eta milik abdi mah kitu pokona tepannya kaliru milik mah sanes eta milik mah sagala rupa rezeki
harta banda nu digunakeun dina jalan nu dipikaridho ku Gusti Allah eta milik mah leungit sama tepi ka kiamat. Ibu kagungan angguan dina lomari 20 cek ibu teh eta milik abdi lain ta baju nu dipake ngaji ayeuna milik teh. Jadi saksi tarasukan ibu teh dina poe kiamat teh. Cek baju teh abdi dipake nututan oratna baca ibu keur ngaji eta milik mah. Ibu boga duit 10.000 dialungkeun ka nu musafir salawe perak ta eta milik ibu mah nu salawe perak maleungit pamah. Pamay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Engke video na ditemongkeun satungtung jarum kahadean nu nembrak jeung nu nyumput ka temong eta milik ibu mah hanya ka jagaban tujuan kahadean gede. Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran brai video goreng takutna. Itu kesalahan aing. Basa keur ngora cek ibu teh aing basa heureui jeung coba paeun barudak teh. Kadeu aya videona. Milik urang mah nu geus digunakeun dina jalan nu dipikaridho ku Gusti Allah. Habak ibu tuang cek ibu teh milik mah nu geus asup kana beuteung lain. Milik nama nu geus jadi jag-jagna. Coba ibu teh salat tah dahar nu dipake salat eta milik ibu. Ari daharna teh dipake ngagarong tah eta milik ibu ketembok ke jag-jag urut daharna nu dipake nyieun kajahatan. Jadi milik mah segala perkara nu geus digunakeun nu moal leungit tepi ka kiamat. Si milik ka duit jeung ilmu jeung pangkat teh sadayana dek dipake ngudag-ngudag karidhoan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngeunah ibu menang karidhoan Allah. Ngeunah nu matakkeun nu palinter masih para ulama kaum muslimin hirup anjeun teh saya kajaba tujuanna iwal tinudag karidhoan Gusti Allah. Tapi kapok disebut ku basa nu khusus yang tujuan hirup kaum muslimin mah saya kajaba iwal teh rek ngudag-ngudag mardho fillah, rek ngudag-ngudag karidhoan Allah. Ibu salat lain dek meuli sawarga. Ibu puasa lain dek ngahalangan neraka. Abdi mah puasa salat zakat jeung mungu haji teh lain dek meuli surga lain dek ngahalangan neraka. Rumah sadikitah we ku Allah. Namun nurut-nurutin ka Allah teh kapan abdi hayang dipikaridho ku Gusti Allah. Ari Allah geus ridho mah da eueuh perkara nu dimahalkeun jeung eueuh nu dikorekeun kabeh ge dibikeun. Dari alam dunya teh moal aya nu pangmahal-mahalna iwal ti kaum ibu istri. Ketika dimahalkeun ku agama ge lalaki mah oratna teh ukur luhureun pusat beuki ka handapun tuur. Apa we mah bakat tingku mahal. Oratna teh pan sakabeh awakna bakat tingku mahal. Tapi sakitu awewe mahal. Ari halal mah jeung salakina bari awewe naridon pandai sesena salakina aya pangabutuh. Tidak. Udah dari doa Allah. Sawarga aya dina ridona, neraka aya dina bebendungna. Abdi salat lain dek ngudag surga Gusti, lain dek ngahalangan neraka Gusti. Abdi mah salat teh kudu masa dititah. Pangna abdi nurut aya kajaba bawa ningku hayang dipikaridho ku Allah. Ari Allah geus ridho mah dek mere naon bae ka disim abdi nyumangakeun ka Allah da Allah mah salah sok mere. Jadi sawarga mah si orang katingali tina tujuan hirup dek udag ridho Allah, sawarga mah lain tujuan eta mah akibat eta mah. Sawarga mah cara kahampangan mah lain tujuan, akibat. Datar aya jelema nu sejak kaula nginum sablek ngarah kiihna gede atara. Nginum mah sing teratur engke ge biji sorangan, oke. Cai mah cek ajengan baheula mah make bahasa suluk. Ari make ridho Allah meunang ridho Allah mah ujang masing hirup mah tetek ngagoler dina kolomeran ge ngeunah we. Ngeunah. Tapi sabalikna kajen bro di juru bro dipantau rezekina ngalayah di tengah imah jauh tina karidhoan Allah mah eueuh ngeunahna. Malah make bahasa baheula teh kajen cicing dina sawarga Gusti ari eueuh ridho Gusti mah eueuh ngeunahna. Manya di surga teu ngeunahnya. Bahasa suluk kajian ngambang dina neraka ari bareng jeung ridho Allah tetep we teu karasa nyerina. Maksudna mah kajian sagala aya ari teu dibarengan ku karidhoan nu boga alam dunya mah da eueuh ngeunahna. Tapi kajian dahar sore henteu isuk ari bareng jeung ridho nu bogana mah ngeunah. Kudu kumaha jelema dalapan jasa pangrajana di lemur teh. Dibantuin aja sisi jalan badag teh baru balik didinya ibu jeung bapak itu kudu nyawa.
5 tahun, 6 tahun, 7 tahun, 15 tahun seumur hirup pek moal haru biru sabetahna cicing didinya dek naon gawe da moal gawe tinggal sare jeung dahar pan eta lain jelema teh tepi ka salat teh hayang ulah aya nu ngaganggu pek ka didinya tinggal sare jeung dahar nah di mana daharna Pak Gali atuh kudu salaparna dibere ari baju sasoehna diganti naon gawe sare jeung dahar atuh da nemrak teuing dinya mah abdi teh di imah geus sok ngumput ada anu nagih teh tong susulumputan boro-boro hutangna juta hiji juta dua miliaran gitu idin anu nagih kadinya raja letik jelema cicing didinya mah numawi budak sok rewel atuh ngaganggu teu bisa sare ti beurang boro-boro budak nu rewel indungna nu bager ge teu meunang ngaganggu salakina nu aya di dinya da kumaha da lahiriahna mangeunah nu cicing dibantuy mah dahar teu kudu meuli baju teu kudu dipikir nu nagih moal aya pamajikan moal rewel budak moal ngaganggu tinggal sare jeung dahar nya tidak badag teuing Pak Gali eta mah imahna abdi geus sok hayang kieu tengah peuting geus kolot mah tong teueung ka mana-mana ge dianteur malah nu nganterna ge moal bedil kapan anu sok dianteur kudu moal bedil teh lain pejabat gede nih gubernur jenderal menteri di mana ini kan depan sok dijaga ku tentara didinya ge da dijaga raja leutik nu cicing didinya mah betah cicing dibantuy saya dongengna jelema nu betah cicing didinya ngerengit batina ka pangeran teu betah Gusti abdi hayang dikeluarkeun ti imah nu badag seperti kieu kapan sagala dibere jeung sagala aya teu betah hayang keluar Gusti naon sababna teu betah hayang dikeluarkeun sabab cicingna di gedong nu badag teh teu dibarengan ku karidoan nu boga gedong saha nu bogana teh jelema nu mana nu nyekel kakawasan pamarentah ngaranna na make teridoeun dongan si eta ngalanggar aturan nu boga gedong ceuk nu boga gedong teh kami terido ka sia dabongan sia ge terido kana aturan kami tek cicing di gedong nu badag nu kami tapi kami terido ka maneh teu betah cacak teu dipikarido ku jelema teu betah hirup komo mun teridoeun teh saha lahu ma fis samawati wa ma fil ardh raja bumi jeung raja langit lamun teu ridho naon ngeunana hirup ridho Allah dibancuy da kudu kumaha senangna tuh tapi teu betah yang dikeluarkeun tapi aya dibancuy jelema nu mung dikeluarkeun malah mun dikeluarkeun teh ceurik si eta mung abdi mah betah cicing di dieu teh betah mung dikeluarkeun cacing karyawan nari nu digawe gitu teh cicing di dinya sarua we ti bangsat leutik tepi ka garong jadug katut pagaweena aya di dinya tapi bangsat mah adu glager hayang dikeluarkeun da teu betah adi polisi mah mung dikeluarkeun ti dinya betah we cicing dibancuy da cicing di dinya na ge dibarengan ku karidoan nu boga bancuy ceuk pamarentah teh polisi kami ridho ka maneh da maneh ge bongan ridho ka kami pek unggal bulan copot duit jeung beasna 4 bulan sekali ganti baju jeung sapatu 3 tahun sekali naik pangkat mun eueuh halangan maneh paeh tong ngariwaan pensiun keur anak jeung keur incu kami teh ridho ka maneh teh da maneh ge ridho kana aturan kami ngeunah nya Bu nya cacak cicing dibangkeuy ngeunah masing dahar sore teh isuk baju kamal tebok ti ditu ti dieu nikmat we ari dibarengan ku karidoan nu boga bumi jeung langit mah kajen ting gedongna sigrong mobilna ngemplat duitna numpuk di bank jeung dihanapeun kasur eueuh ngeunahna lamun jauh tina karidoan nu boga bumi jeung langit nu matak bakating ku bisi poho ku nu maha suci ditemong-temongkan ku Kangjeng Nabi tepi ka disunatkeun ikrar sasalat sakali mah nun Gusti salat abdi puasa abdi zakat abdi haji abdi tani abdi dagang abdi jeung usaha abdi sadayana ge Gusti kaya kajabi iwalti dilakukeun sote lillahi rabbil alamin inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin naon teh beuki pangna disunatkeun ku Rasulullah mere perhatian ka kaum muslimin khususna ka muslimat ka manusia umumna ulah salah jeung ulah nyimpang paniatan dina ati
boro-boro make jeung ibadah nu langsung kaya ning salat timimiti hirup tepi ka paeh teu aya di nu dek diudag-udag iwal ti kariduan Gusti Allah ngan Allah moal mikarito ka jelema lamun eta jelema teu cicing dina jalan nu dipikarito ku Gusti Allah dek mikarito kumaha sakali deui tujuan hirup muslim mardatillah nyaeta kariduan Gusti urang hayang hirup dina ridho Allah hayang paeh dibarengan ku ridho Allah mun beunghar hayang bareng jeung ridho Allah mun miskin hayang bareng jeung ridho Allah mun pinter hayang jeung ridho Allah mun bodoh oge hayang jeung ridho Gusti Allah kumaha tu pagagali semua hendak di dinya tempatna sumberna pan dina kariduan Allah kabagjaan jeung kabahagiaan sun abdi anjing mah dek ngalah rah geura ala ngan wayahna sanajan ibu boga duit boga ilmu boga pangkat keur ngudag-ngudag jeung keur ngalah kariduan Allah moal dibere ku Allah teh lamun duitna ilmuna pangkatna kabeh sawadun Allah tegasna teu dipikaridho ku Allah lamun hayang meunang kariduan Allah wayahna urang sadayana kudu aya dina jalur nu dipikaridho ku Gusti Allah seueur jalanna mah jalan pikariduan Gusti Allah teh ayeuna ge ngaji awan-awan bae mah pandai kudag ridho Allah ya teu kudag ridho Allah urang salat hayang meunang ridho Allah urang puasa hayang meunang ridho Allah urang munggah haji hayang dipikaridho ku Allah urang ngalayanan suami hayang dipikaridho ku Allah ngalayanan garwa hayang dipikaridho ku Allah ngurus anak hayang dipikaridho ku Allah kan kitu sadayana oge 1 juta jalan pikeun menangkan kariduan Gusti Allah namun bisa gedengan eta anu sok kateler-teler teh nu ku Allah dititip-titip jalan nu bakal dipikaridho ku Allah teh taya kajabi nu paling pokok mah ibu bisa gedengan ibadah pribadi nu pokok nanjing kahiji tanggung jawab ka dirina jeung ka kulawargana ka anak ka bojo lamun lalaki lamun istri ka anak ka salaki sadayana digiring misalnya kieu ibu teh jadi ahli ibadah di bumi ibu teh hiji we pembantu ibu teh nyaon ibadah tapi cicing di imah ibu wayahna tarima paneprek ti pangeran ka ibu wayahna mau kaning dina danget kiwari keur usum boro-boro pembantu jeung batur salemur ibu teu saeutik salaki ka pamajikan teu metu ngajak bener kemetu ayeuna teh keur mojona kalengitan ku harga sadaya harga kiai leungit hargana tapi ka ngomongna 7 jam pidato da teu kadenge santri keur leungit hargana inung bapak keur leungit hargana dihareupeun anakna ketika hampir jableh inung bapak nyarek anak hare-hare keur leungit harga nuka cida jalan nun bakal dipikaridho ku Allah nuka cida dititip-titip ku nu suci awas titip anjeun diri anjeun sorangan titip anak anjeun tanggung jawab anjeun mangkaning kiwari keur meujeuhna kumargi sakitu kaum ibu sadaya dina ieu pangajian urang saeutik we urang mah ayeuna urang ningkatkeun ka daek dek udag ridho Allah teh urang ngagiringkeun putra ibu sina nyahoeun harga indungna cina nyahoeun harga bapakna putra ibu teh sing uningan boga indung teh ieu hargana ku aing wajib dihargaan ceuk anak teh ieu bapak aing nu ku aing wajib dihargaan sakitu ge geus gede ibu teh ibadah teh tanggung jawab ka putra teh insyaallah Allah bakal mikaridho ibu kagungan putra tak putra teh sing nyahoeun ieu teh indung aing nu wajib tanggung jawab ceuk putra teh ieu teh bapak aing nu kudu tanggung jawab lain tanggung jawab dahareunna wae tanggung jawab harga dirina jeung tanggung jawab kahormatanana da budak ayeuna geus teu pade hayangan ngahargaan ka indung bapana lamun indung bapana leutik mah da kajeun ngaku ka batur indung jeung bapa teh tah nu lepat teh tong wakan galakeun budak lepat urang we naon lepatna sing ibu teh aya martabat jeung teh aya wibawa di paeuneun putrana nama kita aya wibawa lepat ibu ku anjeun ngan lamun anak teu nyaah ka anjeun eta teh wayahna bongan anjeun teu nyaah ka anak ngan lamun anak teu ngahargaan anjeun eta teh bongan anjeun bareto teu fungsi ngahargaan indung bapa anjeun teu fungsi ngahargaan tah sakedak deui na bade mayunan lebaran eta teh kasempetan nu pangsaena keur ngadidik anak
dipimpin ku ibu. Komo lamun bapak geus aki-aki mah anak teh geus teu hayang ngahargaan justru didinya sakali deui tah dek lebaran sakedap deui manfaatkeun ku ibu sareng ku bapak. Anak teh sing teu boga keyakinan dek udah itu Allah itu. Cek anak teh inung aing bapak aing hina luar biasa. Ukur tempat panghinaan batur di mana dina undangan batur mengajajar parasmanan bapak aing ukur diuk di dapur. Di mana dina pasamuan bapak batur mah jeung inung batur ngajajar jeung jelema nu terhormat deui. Bapak aing mah jeung inung aing ukur ngumahan wadah jeung ngomehan susukan. Eta teh anak teh sing ngarti teh. Ngan moal hartos ari teh dipapatahan ku ibu ti budak keneh. Cek anak teh keun ka bapak aing jeung ka inung aing teh batur nu ngahinana aing nu dek ngahormatna. Anak nu kudu tanggung jawab leuwih ti heula. Eta kitu peta ku indungna dididik. Bade lebaran, bade jumaah, bade deketanana, dangdanan. Salaki dugus pikun teh dari geus kolot mah panjelema teh balik deui ka ngora kan? Balik deui ka orok. Tapi orok mah sanajan kiih di mana-mana ge di ciuman we ku sararea da kan boga dosa, da tara aya jelema nu ka aki-aki geus pikun make jeung ngagalentoran. Deket ke hayang teh sing dalam makananna ge geus pangili jeung ora inu keur ngajuru. Dangdanan ku ibu teh. Salaki teh cokot anak nupang gedena jeung nupang leutikna ujang dek jumaah bapak maneh barengan ku maneh di sampingan ku ibu bisi bolong ti tukangna geus pikun mah teu nyaho ieu masalaki keur mah eueuh kaboga ilmu teu pati aya init ka masjid nyerangan make senal sisirangan nu kenca teh katuhu nu katuhu ka kenca kopeah ngagigir kumis hiji dua bari pinuh ku bodas kuntu geus teu dikosrokna ku tinggal hiji lempang gagaleongan kampret 7 mulut tadi seseh kancingna geus aya genep liku rupana nu koneng nu hejo nu bulau iga ranteng siga gambang takoleun suku kadaplak persis mending mentas katugak samping bolong bari digelengkeun di sisi mejehna we batur ngahina teh tanu salahna indungna jeung anakna bongan teu ngahargaan salakina ari nu dek diudag ridho Allah dek dipelebahkeun ridhona Allah. Da jalan nu dituduhkeun ku Allah geus jelengkahan. Dakwah henteu na ibu. Dangdanan ku ibu reketek di sinjangan abah ke urang meresan heula. Ka dieu ujang, ku ingungna anak sira nempo. Itu cek bahasa modern mah metode persuasif. Contoh, lisanul hal, syahidan. Sisiran salaki teh ku ibu, nu geus kolot teh omekeun kopeahna, kancingkeun bajuna. Ka abah urang sampingan heula, beuberan sampingna. Ieu sendalna anturkeun ketika pantok ibu timbang terima ka anakna ujang bawa bapak maneh rek ka masjid teh jeneng ku anakna kajen hina kumaha cek anakna batur nu ngahinana aing nu ngamuliakeunana jadi ketika masjid punten ka batur punten pun bapak bade ngiring salik di dieu ya Rabbana kira-kira entong jelema cacing ge bakal nyingkir nempo budak ngora nu kitu ka bapana punten pun bapak bade ngalangkung anu ku batur dianggap hina teh ku anakna dijieun raja mangga abah di kali cicing di tukangeunana sadiakeun saputangan bisi batuk teh bisi naon teh keringetan susutan ku anakna ti tukang samasjid eta bakal ngiblat ka jelema nu kitu cek batur teh hina lahiriahna mah eta budak teh tapi pohara ka bapana teh sangat lakosan ge disusut balik ti masjid tungtun deui bapana beka imah awas ya anakna kudu ngarti misalna di jalan dipegat ku jenderal 7 likur bintangna abang kali kula ka dieu urang ngaleutula jeung kuring we ieu rokona bah ieu ci kopi susuna bah jawab ku anakna dan nepikeun mah hese ngartina kumaha cek anakna agung pangapunten hatur nuhun jenderal sanes teu bade nampi namung widian isim abdi bade karorompok heula pun biang ngantosan dirompok engke bade ngadegeus ka dieu da bakal ngangak jenderal lagi eraeun lain era ku budak era ku Allah lain nolak tapi hargaan inung di imah nu ngalepaskeun bapana ka masjid cek batur teh kali heula ka dieu tong tengkol jawab ku anakna sakedap bade wangsul heula pun biang ngantosan dirompok kurung teh salaki nu pikun teh digoneng ku anak nu teu boga sarua saraya teu boga tepi kalawang disambut ku ibu assalamualaikum cek ibu ka salaki nu hina cek batur teh cek salakina waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh cak sukuna kana Bang Barung alhamdulillah inungna geuwat susut ka sareng salakina hareupeun irung anakna geuwat goneng salakina gek salikeun dina sama
bapana teh aya naon-naon di tengah sakieu buktina pek gerang ngalireut kadinya bukakeun kaina nu dina gelas teh cai herang nu weunteuhan insyaallah kuring teh dek nangan heula rezeki bayana ujang atuh tandayana naon keur abah eta kadepruk menyungan ka salakina sing boga keyakinan ibu peupeurieun salaki aing da ku batur dihina ku aing rek dimulyakeun kadepruk nyuh kana lagunan salakina bapana hampura kami ti jumaah kamari tepi ka jumaah nu ayeuna urang teu peupeurieun di alam dunya hina piraku di akhirat kudu hina 2 kali cek salakina kami nu kudu dihampura ku maneh teh anak lalajo kabeh nu awewe jeung lalaki da kudu lah we kabeh ieu kakara cengkat indungna kadepruk anak ka indungna ma lahir batin abdi teh ngarepotkeun emak teh ti keur dilebet patuangan keneh wa wasainal insana biwalidayhi cek anak teh hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini emak teh adu belajar ngandung di simabdi teh abdi lahir ke alam dunya ngonang kocak dengek sareng citangis emak abdi hirup di alam dunya 2 tahun si pinareuk emak disadap ku abdi wa fisaluhu fi amaini upami teh emak teh ngahampura ka abdi teh rugi dunya rugi akhirat emak cek anak tetep kumaha cek indungna dihampura ku emak jeung ku abah tapi sabalikna emak hampura ku maneh emak teh teu bisa nyakolakeun teu bisa masantrenkeun mun maneh bodoh teh emak nu jadi sabab lantaran emak miskin omat ujang ulah nuntut emak di paeunan Allah jaga dina panto hisab utan usik eta isi imah tangga nu kitu teh malaikat bakal turun kabeh ngahargaan jelema nu kitu tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amrin salam. Contoh, ya aku Allah ridho ka jelema kitu, di mana Allah geus ridho, sagala nu dipikahayang dibikin ku Allah Rabbul Alamin. Kaum ibu, kaum bapak sadayana, ku pangemut simkuring saya kadabi, iwati ayeuna urang ngaweuteukkeun deui kayakinan, iktikad jeung akidah urang sadayana. Awas ibu, ti mimiti hirup tepi ka paeh saya nu dituju ku urang sadaya iwati hayang meunang karidhoan Gusti Allah. Catat dina mana huan Allah teh moal ridho ka urang teh lamun urang hirup jeung paehna teu piridhoan Gusti Allah. Kade lain dina duit, lain dina pangkat, lain dina ilmu, ibu. Lain sumber kabagjaan teh ayana dina karidhoan Allah, ayana teh. Ari jelema nyangka duit jeung ilmu jeung pangkat. Ih, lain ulah teh ala duit, ala ilmu, ala pangkat. Tapi da lain tujuan eta mah. Mun teu meunang tong amak da lain keur ka sararea. Rutina urayan di simkuring tong panjang-panjang teuing cukup simkuring gaduh keyakinan insyaallah tepi kana hate kaum muslimat nu hadir di dieu oyang hatena kira-kira jelema nu ipis iman ka bina-bina lamun teu rumasa kana kasalahan-kasalahan nu simkuring dikapayeunkeun tadi da lain ibu unggulna salah teh kokojana salah simkuring nu mawi ieu urayan simkuring nu benerna eta teh tina agama nu kaliruna mah tina kakaliran simkuring sorangan mugi-mugi Allah ngampuraneun Gusti awan-awan bae mah abdi Gusti teh nyebarkeun agama Gusti atau paling henteu santuntuna jelema nu geus ngucapkeun syahadat teh ngaku-ngaku Gusti atina yen loba pisan kakaliruan teu bisa ngalaksanakeun amanat Gusti boh nu pribadi boh nu umum kumargi sakitu lautan hampura Gusti kucurkeun pangampura ka abdi Gusti sadaya sok urang babarengan ngadoa jeung simkuring sing ikhlas ngadoana tuturkeun Bismillahirrahmanirrahim Allahumma kama anta ahlu salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa safi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama huwa ahlu nas'aluka Allahumma bihaqqihi an tughriqana fi lujjati bahril wahdah hatta la nara wala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.